Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibi rabbil alamin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Puji syukur kagungan Allah subhanahu wa ta'ala, salawat wa salam senantiasa ku Allah sareng ku para malaikatna selalu dicurahkan ke junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu kusim kuring dihormat sareng kusim kuring dimulyakeun kersana guru urang sadaya, kersana Bapak Pajada sareng sadaya keluarga besar anu kusim kuring lebih hormat para asatid, para masyayikh sadaya, bapak-bapak, ibu-ibu anu hadir, para santri. Alhamdulillah dina wengi ieu Allah subhanahu wa ta'ala ngersakeun ka urang-urang sadaya lah, milih ka urang-urang sadayana untuk tiasa hadir ka ieu tempat, ka ieu majelis dina raraga memperingati dipadalkeunana junjunan urang habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ieu mangrupakeun hiji nikmat anu wajib ku urang disyukuri. Para jamaah, para hadirin sadayana, acara parantos dimulai ti ba'da maghrib, dibuka ku pembacaan maulid anu dipimpin ku gersana babah, dilajeng ku pembacaan tahlil hadiah sareng zikir bersama anu dipimpin ku gersana uwa. Salajengna acara bade diteraskeun ku mauidhah hasanah anu insyaallah bade didugikeun ku gersana babah Khadamul Ma'had Barakatul Haramain, diteraskeun ku ngaos ku gersana Bapak, diakhiri ku doa kanggo waktu sinaran tempat ka sana babah. Faliyatafadhal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, syahadatan tutahharu bihal madhamin, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul kanzis samin. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil amin wa ala alihi wa ashabihil ghurril mayamin. Amma ba'd. Faqad qala Allahu azza min qail, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kapayunan para hadirin, para jamaah, para ibu, para bapak sadayana, wabil khusus guru urang sadayana di Pajada. Alhamdulillah nyarama simkuring aa ti Cirangrang di Bogor hadir dina ieu mahfilah anu mulia sareng para habaib, para kiai nu sanesna. Mudah-mudahan kumpulna urang dina ieu patempatan sing ngajadikeun qurratu ain, yani kabunga kana socana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebab majlis paling dipikas seneng ku Nabi itu dua, ya. Dauhan Al-Habib dan Dauhan Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Dina perkumpulan kalam anjeunana itu majlis anu paling disenengi ku anjeun itu dua, hiji majlis ilmu, kaduana majlis zikir, ya.
malam cara kumpul di hiji tempat majlis ilmu ongko dikit ongko. Nah, hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sim kuring di dieu moal panjang lebarnya. Namun salib ngamuqaddimahan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu a'zam madzahirir rahmah. Jadi pangagung-agungna tempat dohirna rahmat Gusti Allah. Jadi orang anu paling banyak mengambil sifat rahmat itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, sedangkan kan sifat rahmat itu ulama nguningakeun terdapat Imam Fakhrur Razi itu sifat rahmat itu pusatnya sifat Allah Subhanahu wa taala. Umawi dirahanan rahasiana dipilih dina Bismillahirrahmanirrahim anu ngajadikeun penggandeng asma Allah itu adalah Ar-Rahmanir Rahim. Nah, sakabeh sifat itu kembali kadinya. Itu kembali karena sifat rahmat. Maka tajallina Allah dina sifat apapun ya tetap aya rahmat terlepas dina rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Rek tajalli sifat jalal, rek tajalli sifat jamal ya tetap terlepas dina rahmat jeung kanyaahna Allah Subhanahu wa taala. Nah, kami tidak sifat jalal kan, sifat jamal kan jelasnya jelas tajallina rahmat Allah itu penampakan rahmat Allah itu benar-benar jelas. Tapi kan dina tajalli sifat jalalna pun ya tetap penampakan rahmat Allah itu benar-benar. Makanya Allah Subhanahu wa taala naon mere ujian Allah Subhanahu wa taala ya tidak marek naon secara jamalna secara rahmat Allah Subhanahu wa taala seperti di negeri ya. Kadang-kadang Allah itu mere penyakit panas ya tetap jadi kiparat satahunan humma yaumin wahid kafaratu sana. Jadi panas badan sapoe itu kafaratu sana. Jadi kiparat satahunan. Ya, itu kan anugerah waya. Jadi dina penyakit gering, dina panas sapoe itu adalah terdapat anugerah anu luar biasa di Allah Subhanahu wa taala. Maka Zaid bin Sabit itu ketika mendengar ucapan Nabi humma yaumin wahid kafaratu sana, maka kumaha sa'alallah bi alla yazal mahmuman. Sa'alallah bi alla yazal mahmuman. Teureun-eureun itu Zaid bin Sabit meminta ke Allah Subhanahu wa taala saumur hirupna yang boga penyakit panas. Nah, itu kan udah ditinggalin naon anugerahna lain kadona, lain wadahna. Tapi isi anu terkandung dina wadah tersebut itu sebuah anugerah, pemberian atau ya mauhubnya atau ya pemberian hadiah di Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus aina Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu lama sami'a fadla ta'un wa ma yatarattab alaihi minas thawab wal ajr wasyahadah, ketika anjeunna mendengar keutamaan naon kena penyakit ta'un, terus ayeuna nu hasil tina penyakit ta'un daripada pahala ti Allah, hadiah ti Allah, ganjaran ti Allah, bahkan syahadah, itu anjeunna yadu ilallah, meminta ke Allah Subhanahu wa ta'ala, yadullah, meminta ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Kumaha aja Allahumma ij'al li Mu'ad wa ali Mu'ad nasiban minat ta'un. Gusti jadikeun pikeun Mu'ad jeung keluarga Mu'ad bagian tina penyakit ta'un. Yang beliau minta itu bukan penyakit tapi naon anugerah anu diwadahan ku eta penyakit. Ya anugerah anu diwadahan ku eta penyakit. Begitulah nazaratna para wali. Jadi lain kana wadah tapi kana lain kana cangkang tapi kana isi. Jadi yang diminta bukan penyakit tapi naon? Tapi anugerah jeung hadiah ti Allah Subhanahu demi kepentingan nu jadi batina, demi kepentingan kebersihan nu jadi batin, kesucian nu jadi batin. Naon sehingga kembali ke Allah Subhanahu wa taala biqalbin salim dengan hati anu salamet, maka kumaha? Maka itu hanya rela ngorbankeun nyawa kana naon? Ngorbankeun awaknya, ngorbankeun awak kanu ngaran musibah, kanu ngaran penyakit demi mendapatkan anugerah ti Allah Subhanahu wa taala. Terus ayeuna ya, sebahagian ulama mentafsirkan ucapan Nabi khairu a'malikum ma ukrihat alaihi nufus. Jadi sebaik-baikna amal anu dilakukan ku aranjeun kabeh adalah amal anu dibuat nafsu aranjeun kabeh itu bener-bener berat. Bener-bener berat. Yani teu senengeun nafsu aranjeun kabeh teu senengeun. Nah, sebaik-baikna amal teh amal anu paling teu dipikaresep ku nafsu.
Nah ternyata ulama meninggalkan, ba'du ulama mentafsirkan hadis tersebut naon ma'ukrihat alih nufus naon masoib bil anfus wa fil anwal. Ini ujian dina badan, ujian dina harta. Nah makanya teu boga duit teh mah itu salah satu di antara nilai ibadah anu paling dipikar sepuh Allah Subhanahu wa taala. Nah makanya itu jamana Gusti Allah wa rahmati wasi'at kulla syai'in. Jadi benar rahmat Allah itu benar-benar memuat sakabeh perkara. Hiji perkara nu terjadi di alam dunia ka urang para hadirin nu teu memuat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Ya makanya urang tong bumbung teuing teu boga duit. Tapi tong hayang teu boga duitnya. Tong bungnya tong embung komo hayang maulahnya. Jadi ala kulli hal kumaha? Ya ala kulli hal begitulah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah maka Nabi Muhammad itu orang anu paling besar ya, paling besar mengambil bagian tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah makanya Nabi Muhammad itu kan ahabbal khalqi indallah, orang anu paling dicintai ku Gusti Allah, orang anu paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah maka para hadirin ya, di mana orang hayang naon cenah hayang jadi makhluk anu kuat hubungan, hayang jadi umat anu kuat irtibat, kuat hubungan orang jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah maka orang mengambil tina sifat rahmat itu harus lebih besar ya, mengambil tina sifat rahmat harus lebih besar. Nah, iya, barang siapa orang akan mengambil sifat kasih sayang itu lebih besar, lebih sempurna, maka ikatan jeung Nabi Muhammad pun lebih kuat, ikatan jeung Nabi Muhammad lebih kuat. Makanya ulama meninggalkannya majalaballahu waliyan bisa bikasratis sholat wala bikasratis siyam bal bisalamatis sudur warahmati alal bisaqawatin nafsi wasalamatis sudur warahmah alal khalqi. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu tenarik hiji wali, ngangkat hiji wali dijadikan wali ku Allah Subhanahu wa taala, kuloba puasa kuloba sholat, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun hiji wali itu kunaon, ngajadikeun seseorang dijadikan wali, dicetak ku Allah jadi wali itu kunaon cenah bisalamatis sudur ku salamet hatena nya, ku salamet hatena tina goreng sangka ka batur, tina menganggap jelek ka batu dan sebagainya. Terus wasakhawatin nafsi, berehan nafsuna, berehan hatina, berehan ku hartana, berehan ku tanagana, berehan ku nyawana, wahakada warahmati alal khalqi jeung nyaah kanu jadi makhluk. Nah Gus, itu salah satu di antara poin syaratnya mendapatkan nilai kewalian itu naon cenah ar-rahmah alal khalqi. Bahkan dina sebahagian riwayat mah tos we kurang iktisad teh kana rahmat bir rahmati alal khalqi. Naon sababna masalah salamati sudur sahawati nafsi itu cabang tina rahmat, cabang tina cing kira-kira aya moal sifat berehan dina hate mun urang bertanyaan. Oh jadi sifat berehan dina dada, sifat berehan dina hate, sifat naon salamet dina hati itu naon, itu merupakan bagian daripada non efek tina sifat kasih sayang waya dina hati urang, sifat tawadu dan sebagainya, itu efek daripada sifat kanya. Makanya para hadirin lamun cara urang hayang kuat hubungan urang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuat hubungan urang jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala, nah maka kumaha cenah, maka itu orang kudu mengambil bagian rahmat, bagian rahmat, mengambil rahmat terbesar ya, sifat rahmat dina hati urang. Makanya Bayi Siddiq Abdullahnya guru pangersapun bapak-bapak di Malang itu hanya tiap pagi itu naon Bayi Siddiq itu tiap paginya abdi ti bapak ya, gaduh cerita tiap pagi itu naon ngaulkeun gula di tiap-tiap juru imam maraban sirup. Urang kadang sirup kan loba-loba teuing menyakomo ngaganggu wae kana dahareun urang disemprotan kan. Bayi Siddiq lain gitu, bener-bener diparaban sirup. Itu salah satu diantara rahmat anu luar biasanya. Maka mudah-mudahan ayo tanam dina hati orang sifat rahmat mal la yarham la yurham. Cek Nabi, orang yang tidak ada kasih sayang dina hatina maka mau disayangi ku Allah Subhanahu wa taala, mau dipikanya ku Allah Subhanahu, hayang dipikanya ku Allah hayang. Maka orang kudu mikanya ka makhluk-makhluk nu aya di muka bumi ieu nya. Teu kabukur kana hiji pelacur ya, tukang ngajualkeun dirina, tukang ngajual awakna, itu ningali naon, ningali anjing ya, roat kalban, ningali anjing fi yaumin syadidil har, ini hiji poe anu banget panasna
Terus eta si anjing teh naon ngaluarkeun ngelelnya, anjing itu ngelel ku saking dahaga ku saking haus tapi ka ngelel. Akhirnya eta anjing teh cicing dina pinggir sumur hayang nginum tapi teu mampu manehna ngarongkong cai. Itu si pelacur timbul kanyaah dina hatena. Akhirnya kumaha turun kana sumur nyokot sapatuna langsung niup cai ku sapatuna diinumkeun ka si anjing tersebut. Maka kumaha nah maka dengan kasih sayang ieu Allah subhanahu wa ta'ala ngahampura karena dosa manehanana, dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala padahal naon pelaku dosa besar. Wah kada maka dia pentingnya sifat kanyaah tanam dina hati urang, nyaah ka pamajikan, nyaah ka anak, nyaah ka tatangga, nyaah ka salureun, ka sahanapeun, nyaah ka guru, nyaah ka murid. Ya, itu penting sifat kanyaah. Orang anu mendapatkan naon bagian terbesar tina sifat kanyaah berarti orang tersebut orang anu paling dipikanya ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sakitu disimpuling dari saya manfaatna. Wa'alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa qala al-mu'allif rahimahullah bismillahirrahmanirrahim. Dalla biwujudi atharihi ala wujudi asma'ihi wa biwujudi asma'ihi ala thubuti awsafih wa bisubuti awsafih ala wujudi dhatih id muhalun ayyakumal wasfu binafsih fa arbabul jadbi yakshifu lahum an kamali dhati summa yarudduhum ila syuhudi sifati. Ya, rada panjangnya, rada panjang ya hancana dah. Yang kebenaran namun titah ngomong kesahub hari ngaja ceramah waktu itu ya. Ngaji aja niatna maulidnya, niatna maulid orang ngaji hancawenya maulid nama ya nu pokok nama tadi marhaba jeung it amutoan mancana marhaba jeung it amutoan urang ngajina janjina dalam nuduhkeun Gusti Allah biwujudi athari ku aya damelan Allah ala wujudi asma'i kana wujud asma'na Allah wa biwujudi asma'ihi jeung nuduhkeun Allah ku aya asmana Allah ala thubuti awsofi kana aya sifatna Allah wa bisubuti awsofi jeung kalawan tetep sifatna Allah ala wujudi dzati nuduhkeun kana wujud datna Allah id muhalun ayyakumal wasfu binafsi karena teu mungkin aya sifat ngadeg sorangan barbabul jadbi maka ahli majdub wali-wali nu majdub ya nggak Habib Syekhon gitu banyak
duko gitu dah. Yakshifu ngabukakeun Allah lahum kamazdum ang kamalidati dina sampurna nadat Allah sumayarudduhum ila syuhudi sifati tuluy sanggeus nyaksikeun dat dibalikeun kana nyaksikeun sifat sumayarji'uhum tuluy ngabalikeun Allah ka ahli jadab ila ta'alluq bi asma'i kana nyaksikeun asma sumayarutuhum tuluy sanggeus nyaksikeun asma ngabalikeun Allah ka ahli jadab ila syuhudi athar kana nyaksikeun makhluk itu ahli jadab wasalikun ari jalma anu suluk muridun ya, muridun teh salikun jalma lempang ka Allah jalma hayang dicinta ku Allah jalma hayang nyaksikeun Allah ala aksi hada sabalikna di mazdub nyata dina nyaksikeun makhluk tuluy nyaksikeun asma tuluy nyaksikeun sifat karek nyaksikeun dat jadi masalik ari mazduma tadinya naon heula dat heula tuluy sifat tuluy asma karek nyaksikeun padamelan asate padamelan panihayatus salikin tungtung masalik bidayatul majdubin mimiti ahli jadab jadi ari nusuluk mah pangbeakan ahli jadab mah karek mimiti gitu sabalikna wa bidayatus salikin mimiti ahli suluk nihayatul mazdub tungtung ahli jadab jadi ahli-ahli jadab model Habib Syehon gitunya lamun ku Allah dituluykeun perjalananna maka ujung-ujungna siga urang gitu itu ujung-ujungna siga urang jadi nyaksikeun padamelan itu lakin labi maknan wahid tapi henteu kalawan hiji makna atosna henteu sadarajat gitu sarua we urang lamun dituluykeun engke ujung-ujungna siga Habib Syehon gitu sarua teu nyaksikeun kecuali naon ajaran Allah kabeh Allah ngan teu sarua gitu parubama taqaya fitori kadang-kadang di jalan say hello panggil hey maneh gitu ya taqaya fitori di jalan papa batur keur turun urang keur naik hada pitarokihi wahada pitadallihi ieu batur keur naik ieu keur turun atau batur turun urang naik papanya di jalan kadang-kadang ya kulantaran hancana sebenarnya dina bab maulid kurang geunaheun tapi da ieu hancana nya kurang bahas we urang mah ngaji hanca lain ngaji naon istilahna lain ngaji panen bulan Maulud Rajab lain ya ieu mah hanca da wayahna we kabeneran aya hancana Kang rek ngabahas dikit kieu contoh ya dalla diwujudi asar naon asar teh ngali asar teh damelan mana damelan teh badamelan teh ya aya nu sifatna ya nu sifatna ya katingali ya nu katingali aya nu teu katingali katakan nu katingali heula we sakabeh nu katingali ieu teh nu karasa nu kaidrok eta sanaon cenah damelan Gusti Allah cara mana langit bumi ya. Oh. Gunung laut eta teh kabeh teh damelan Gusti Allah nah. Ari kabeh diurus ku Allah diurus kabeh ku Allah di program ku Allah kabeh di program jang saeta jang saha jang urang Allah ngadamal bumi jang saha jang urang Allah ngadamal langit jang saha ngadamal matahari jang saha ngadamal udara jang saha kira-kira secara hitungan dohir cek ilmu tukang biologi atau tukang fisika lawan
Allah tengah damel matahari sampura mau kehidupan bisa mau orang hidup di dunia ya mau bisa entong ge matahari itu didamel matahari renggang weh sajengkal tak dua jengkal tina nu ayeuna nu aya ya dunya geus jadi es kabeh atawa matahari ngadeukeutan sajengkal tak dua jengkal dunya geus hancur saking ku panas. Jadi nu netepkeun matahari tetap dina garisna teh henteu ngadeukeutan teu ngajauhan saha eta jang saha oh Allah teh jang urang berarti Allah teh jadi wakil urang ngurus wakil urang ngurus mata da kudu matahari teh bisa diurusna ku urang teh jang saha jang urang kudu nama laut teh diurus ku saha ku urang da jang saha jang urang kan urang bisa teh ngurusna henteu maka saha ngurusna tuh Allah oh Allah teh al wakil bareng-bareng Allah teh oh dor enak nu deukeut gali urang mata urang panon gali panon urang cing panon ya kira-kira ya ieu panon lamun caina sampai sapeting kudu sabaraha tetes sabaraha gelas nyaho teh urang teu nya ukuran-ukuran acan kumaha nyayanana tapi pernah teh panon ngakurangan cai saha nu nyainan panon kuduna saha kuduna da jang saha jang urang tah kuduna jang urang nyayan berarti kuduna ku urang nyayan panon teh ku saha nyayanana berarti Allah teh saha wakil urang tah eta dalla biwujudi atharihi ala wujudi asma'i nuduhkeun Allah ku pada manana teh kana nami Allah teh al wakil jadi Allah teh wakilan urang dina ngurus panon urang teh Allah jantung urang diurus jang saha jantung pernah urang ngurus teu sanu ngurusna Allah Allah teh al wakil Allah al wakil al muwakkal alaih Allah teh nu di kurang dipenta hayang dipanguruskeun ari muwakkal beh nama nu praktek anu diperintahna ku Allah ngurus panon urang ngurus naon teh malaikat muwakkal beh nama ngan nu ngurusna nami nu ngurusna saha Allah da Allah al wakilna itlaq al wakilna Allah al muwakkal beh nama Allah nitah ka saha ka malaikat kalau teh al wakil tah eta teh nudohir aya nu samar urusan apa urusan beas urang gagah pan urang lamun teu ngakal moal ngakeul lamun teu ngarah moal coba pikirkeun ku urang beas teh tikeun ka jadi beas teh coba timiti dipelak urang ngilu melak timiti terus memeh dipelak makomo Allah teh beas teh aya naonan kudu aya kulitan kudu aya selaput-selaputan gitu keur ngabjilkeun urang ngilu teh nya nu kitu henteu beas teh kudu diteuneun dina taneuh urang nyieun ngilu taneuh beas teh kudu dicaian urang ngilu nyeun cai beas teh kudu dicaangan urang ngilu caangan nyebut lamun teu ngakal moal ngakeul cek di mana urang tah ngurus beas nyebut urang dengan gagah lamun teu ngakal moal ngakeul di mana urang na beas kira-kira ngurus Masya Allah jelas beas teh al wakil diurus usaha ku al wakil dalla bareng-bareng biwujudi atharihi ala wujudi asma'i mun di pikiran mah manya urang kudu rumasa ngurus karena beas teu saeutik oge urang mah kur sakadar sebutkeun ngurus teh kur meuli geus meuli nitah ka pamajikan pangganggukeun gitu sakitu paling ge
bisikan henteu naon teu nyebut we lamun teu ngakal moal naudzubillah summa naudzubillah. Betapa gobloknya urang rumasa eta beas teh dahar teh meunang naudzubillah summa naudzubillah, padahal eta saha teh al menang saha teh menang saha teh menang saha teh menang saha teh al wakil dalla biwujudi atarihi ala wujudi asma'ihi. Katingali al wakil, katingali teh ieu kabeh teh menang al wakil, katingali teh iraha urang ngurus huntu iraha ngurus kumis iraha ngurus bulu kanyut iraha urang ngurus iraha katingali teh al wakilna eta katakan cek Allah nya pak tabiru ya ulil albab, pak tabiru pak sok angan-angan banyak kudu ku urang banyak kudu teu katingali ieu teh menang al wakil banyak teu katingali naon anu menang urang teh naon atuh nu urang teh naon atuh geus kitu Allah maksa ya, wa 'alallah falyatawakkal in kuntum mu'minin wa kafa billahi wakila patawakkal 'alallah wa kafa billahi wakila. Kabeh ge diwakili ku saha? Ku Allah. Kabeh ge diwakili ku saha? Kabeh perkara diwakili ku Allah. Allah luar Allah jauh. Allah lain menang Allah. Kabeh bacaan cek Allah. Ya, wa 'alallah falyatawakkal teu sah maneh tawakal kecuali ka saha? Ka Allah. Teu sah maneh muntang, teu sah maneh tetegenan, teu sah maneh nyarane kecuali ka saha? Allah. Ngomongkeun wa kafa billahi wakila. Anu teh diurus ku Allah. Kabeh diurus ku Allah. Kabeh diurus ku Allah. Makna lazimna wakafat eta eueuh nu teu diurus ku Gusti Allah. Masya Allah. Tos gitu geus katingali we ku urang bahwa ente ku al wakil doi we. Oh Allah teh berarti aya sifat wakalah eta wa biwujudi asma'ihi ala wujudi wasfihi. Nuduhkeun Allah teh ku nami Allah teh aya sifat. Jadi aya sifat al-wakil, aya sifat wakalah. Aya sifat nu nangtung, nu qaim. Ya, aya sifat nu ajeg. Oh, Allah teh anu gagah, anu gaduh kakuatan ngawakil, anu gaduh ilmu, anu gaduh uninga kana ngawakilan. Allah teh anu gaduh kahoyong kana sabab hayang ngawakilan saha? Allah. Allah memang hayang ngawakilan. Memang dina ilmu Allah teh al-wakil. Memang Allah teh uninga. Allah teh hayang, oke Allah teh mampu bikin jadi al-wakil. Tong ragu ieu teh wakil Allah teh. Nah sabab Allah teh kawasa bikin ngawa. Allah teh hayang ngawakilan. Allah teh uninga bahwa Allah teh anu uninga al-wakil saha? Anu hayang ngawakilan saha? Anu kawasa ngawakilan saha? Allah. Wa biwujudi asma'ihi ala wujudi wasfihi. Eta sifat sifat kudroh di dinya. Aya sifat ilmu di dinya. Aya sifat iradah di dinya. Dina Allah mah Allah hayangna kitu. Hayangna Allah teh ngawakilan. Allah teu suka lamun hamba ngaku bahwa hamba teh menang manehna teu suka Allah. Allah teh hayangeun teu ridoan. Allah teu ridoan lamun urang rumasa urang ikut campur dina urusan beas. Nah urusan beas, urusan duit, urang ngilu campur itu Allah teu senengkeun Allah. Teu hayangeun Allah. Teu suka teu ridho. Saya doangan, wakilan saya doangan. Cik Allah saya doangan. Allah deui nu ngabarengan iwati saha?
Allah. Teruskan wa biwujudi wasbihi ala wujudi dzati. Oh, dar katili bae katili ku urang. Kabeh di dieu. Kulantaran kabeh perkara Allah iwati kabeh menang Gusti. Ku Gusti, kahayang Gusti, kakuasaan Gusti, ilmu Gusti. Kabeh teh ieu teh tajallina saha? Gusti Allah. Allah nu boga ilmu iwati, Allah nu boga kudrah iwati, Allah nu boga iradah iwati. Kabeh perkara Allah nu ngawakili saha? Duduh teu aya deui iwati anjeunna nyadir. Anjeunna nyadir sorangan. Nu ngurus beas teh sorangan. Nu ngurus beas jeung nu ngurus matahari teh eta nu ngurus beas jeung nu ngurus lautan teh eta nu ngurus beas jeung nu ngurus bintang teh eta kene. Ngurus beas eta, nu ngurus jantung eta, nu ngurus matahari eta. Kabeh ge saha? Al wakil Allah azza wa jalla. Kartos teh dohir teh ragu Allah mahnya kudu ragu. Lages jelas urang mah apes, urang mah teu mampu, urang mah teu bisa dapatana nu disebutkeun urang bisa teh kabeh ge meunang al wakil. Kabeh ge disebutkeun menang urang teh coba naon? Tu anak saya dirahasia nyieun panon, anak saya teh dirahasia nyieun iru, urang ngagejrotkeun cai, ngajatkeun lain menang maneh adu regang lagi. Da kahayang mah 5 menit deui, karget cus geus celeng. Menang saya tah. Disebut menang urang teh menang menang urang kan. Masya Allah. Dar katingali ya Allah urang teh hina eueuh urang teh eueuh. Maka lamun urang wiridana bener, tadaburna bener, urang bakal katingali urang teh eueuh kabeh beaku al wakil. Beaku saha? Al wakil. Katingali urang teh loba goblahna we, goblah-goblahna, kurang dikirna, kurang tadaburna, kurang ingetna ka al-wakil, kurang namun al-wakil. Atau al-wakilna huntu-hungkul. Wakil ya wakil, tanpa nu nagih ya wakil ya wakil ya wakil ya wakil. Eta kadang-kadang nagih orang duit ya wakil ya wakil. Ya wakil nanti serius, teu diudag, makna ya wakil sasarius saestu. Kesungguhan ya wakilna ya. Ayo ya. Kagagahan Allah, keagungan Allah teh kudu jadi kapuasan dina hate urang. Bareng-bareng kagagahan Allah, keagungan Allah kudu jadi naon? Kapuasan dina hate urang. Urang puas ku gagahna Allah, puas ku agungna Allah, puas ku sampurnana Allah. Urang kudu jadi ngarasa ya, ngarasa mulia kunyaha urang hina. Kan bareng ngarasa mulia kunyaha urang kudu ngarasa amat hina lamun urang teu nyaho urang hina. Urang itu nya urang ngarasa mulia ketika urang nyaho urang hina. Ayo bareng-bareng kudu ngarasa mulia kunyaha urang hina. Jadi puasna urang itu ketika urang nyaho urang hina banget, Allah mulia banget. Orang puas tapi ketika orang nyaho orang bodoh banget, Allah uninga banget. Orang apes banget, Allah gagah banget. Orang lemah banget, Allah kuat. Tapi puasannya orang puas ku mulyana Allah, ku agungna Allah, ku gagahna Allah, ku sampurnana Allah. Orang teu puas selain ku keagungan Gusti, ku bageran Gusti. Dan ngomongin Gusti, nya Gusti, namun kira-kira Gusti, Gusti teh ngalebetkeun abdi kana surgana Gusti, ku wirid abdi, asana teh abdi mah kurang mantep Gusti, abdi mah hayang ku kabageran Gusti we. Mungkin abdi mah hayang ku kabageran Gusti, abdi mah hayang ku kabageran Gusti. Kudu kitu ngomong, kudu kitu.
omongkeun tina jero hate Gusti abdi moal puas Gusti lamun abdi loba duit lain ti bager Gusti nanti kita hejo diberi duit tong puas orang tina hasil kerja keras loba duit tong puas orang tina bager na Pak Bupati wali wakil bupati meren tong puas orang tong ngerasa naon puas tapi kudu puasnya kurang aja ku bager na Gusti Allah ya puasnya aja ku bager na Gusti Allah kembali lo bagai duit Gusti Allah kembali asal ti Gusti we asal ti asal ti Gusti we kudu kitu atuh kudu kitu jadi puas teh kunyaksikeun saha Gusti Allah jadi entong duit nah hungkul entong dari duit nah kembali pernah duit curi duit setan duit iblis asal duit dihakan ku aing gitu patut atuh naon kembali duit naon we dijurig juga buta hejo sama duit ku aing dilegleg eta cemen eueuh gitu ngaku murid pajada eta mah kacau gitu kacau gitu murid pajada imitasi eta mah imitasi murid pajada nu lulus itu ti ditu na ge sertifikatna Unmar nya Universitas Merdeka tisalian ti Gusti Allah itu Gusti abdi Gusti abdi mah hayang ti Gusti aya hayang ti Gusti hayang katingali ti Gusti nah hayang ti bal hada aya bal uridu mahdha fadlik wajudik wa karamik hayang teh munghungkul padol Gusti kasih sayang Gusti kabageran Gusti teh Gusti Allah kudu indah urang katel khusus kurang kabeh bahwa kabeh teh nu saha nu al wakil kabeh teh ku al wakil teh aya nu nyarangan al wakil barang-barang dalla biwujudi atarihi ala wujudi asma'ihi wa biwujudi asma'ihi ala subuti awsabihi wa bisubuti awsabi ala wujudi dati tadi nanti nya tadi napa lebah dia aya dua jelema aya majdub aya salik aya majdub aya salik insyaallah terangkeun saktosnya masalah majdub masalah salik diterangkeun sanes waktu sanes cekap sakitu we ieu maulid mudah-mudahan diberkahkeun ku Allah urang diangkat ku Kangjeng sebagai umatna anu kenging syafaat ti anjeunna urang ngadoa ka Allah minta ka Allah mudah-mudahan urangnya henteu ngerakeun Rasulullah nalika urang payeudeuh Gusti Allah mudah-mudahan Rasul cing bungaheun ya cing bungaheun ningali urang dari Gusti Allah amin ya kumaha Allah we cara namanya tadi nyedung halayak masa jauheun ya Kanjeng Nabi bungaheun ku model urang tapi urang nggak hayang ka Allah karena ku padol Allah ya mudah-mudahan we ya urang dirisian Kanjeng Nabi bungaheun ku urang bunga muga umat siga urang teh bungaheun amin ya mudah-mudahan urang teu ngerakeun Kanjeng Nabi payunan Gusti Allah jadi teu membuat anjeunna sedih ya ketika urang patapang sareng Gusti Allah kunaon modalna padol Allah naon modalna orang cing mantep anak ing dadoni abdi saya tergantung hamba sangka hamba orang nyangka Allah teh dul fadil azim ya nyangka Allah teh dul fadil azim memang orang teu layak jadi sabab bunga Kangjeng itu orang teu layak tapi ari padol Allah mah layak insyaallah mudah-mudahannya orang tiasa teu ngisinkeun Kangjeng nalika orang berhadapan sareng Gusti Allah sadacan ditutup Akang Ulem anu imkan ya dinten Mingon di Sukabumi ya Akang bade ngayakeun haul non Syekhul Walid ya. Mertua ya.
anu geus mere umi ke akang ya. Sekedar info wae nya. Alhamdulillah umi na geus sucian alhamdulillah. Ame barunga santrina nya. Sekrek 60 poe akang. Mana tepan cenah. Merdeka cenah nya. Alhamdulillah teh eta nu ngawinkeun teh dihawalkeun tah. Ke poe minggu nya. Poe naon? Minggu jam 8 enjing di makam ya. Nu imkan datang, nu imkan hadir datang, nu imkan hadir datang, nu imkan hadir ya datang lah. Nu imkan ya, nu deket-deket jeung wilayah Sukabumi nu kajangkau dihaturanan nya, dihaturan nu kajangkau, wilayah nu kajangkau nu nya nu jauh mah teu kudu lah nu kajangkau we nu imkan ya. Jam 8 di mana? Di Cibungur ya, Cibungur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lisadatun min izzihim aqdamu fawqa jibah illam akun minhum fali fi dzikri imizun wajahu li khamsatun nutfi biha haral wabail hatimah al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatima likham fi haral wabail hatimah al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah li khamsatun nutfi biha haral wabail hatimah al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah Muhammadun Abdullah Syaibatun Hashimun manapun Qusayun makilabi wa murra wa kabun lu'ayun libun birun malikun wa nadrun kinanatun wa huwa ibnu Khuzaimah wa mudrikatun wa'il yasun ma'mudar tala nizarun ma'andun sum ma'adna nusiha kapara jahat yang canakeun ka buminya anu eta sok nu aya di dieu dituang sok sakabagina we nya mudah-mudahan berkah kedah seep kedah ditaruang ulah teu ditaruang insyaallah ya susuguh biafah minallah nya susuguh ti Allah subhanahu wa ta'ala susuguh ti al wakil anak kedah seep kabuli